ah yang suung ah biasa nama di dia teh sok loba suung sok biasa nama ah naon ieu nya aduh ah geuning saha nu miceun ih ieu teh tuh nu kasabuk burugan kieu tuh asli itu ieu eh. Ampun ieu tuh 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 astagfirullahaladzim masyaallah kekuasaan Allah milari suung kalah kenging artos astagfirullahaladzim alhamdulillahirabbil alamin alhamdulillah ya Allah alhamdulillah yete alhamdulillahnya alhamdulillah alhamdulillah tapi sieun ieu teh sieun menak artos nya dina galengan sawah tuh nesabu gurugan kieu tuh bingung ieu teh artos saha coba nya tuh tuh ampun sareng aya dina lakna teh ieu dibeungkeutna nya dina lakna aya BCA tuh nya tuh ieu moal kirang langkung lah aya meureunan 50 juta apa 30 juta lah 50 jutaan lah nya tuh aduh ampun kan tuh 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 sebuburugan tuh tuh ketanya bewara wae nya ka sadayana ieu anu ninggal YouTube anak atanapi TikTok abdi ieu bilih aya nu ka icalan artos ieu menak dina galengan aduh tuh dina galengan sawah ceket saung pisan bilih anu ka kantun we mah nya duh masyaallah kaagungan Gusti atanapi itu milik rezeki abdi gitu ya Allah bisa kitu sabu burugan alhamdulillah rabbil alamin masyaallah bisa nyimpen artos di dieu nya masyaallah